Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng ditepang dangukeun deui sareng acara dina judul carita Aji Batara Karang. Kurang ajar sedan, siakan kurang ajar sia. Sian kurang ajar mah. Kurang ajar sia. Arek nganahauna sia ngalantok ka kuburan. Kumaha aing we? Setan. Allah ya Allah. Sim kuring lumancen galur ieu carita. Mang Dedi Mulyadinata ngahaturkeun wilujeng ngabandungan tudugikeun ka rengsena. Pilih ku galih anu saena, singkahan kumanah anu awona, anggo pieunteungeun goning urang mampah di alam dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang sampun katindin urang teang hanca carita Aji Batara Karang nu kiwari bagian anu ka-14. Sakumaha anu parantos ditaratas dina bagian ka-13 hanca poe kamari, padaran mangda di kabegat wanci jina mangsa medarkeun kaayaan alam ti peuting di lembur Citatah. Khususna atuh ka Birukmi jeung carogena nu katelah Mang Uca. Di baturan kedua tangtungan pamuda anu keur ngalaksanakeun tugas rona nyata Jangjana jeung Jang Encon anu harita teh keur nyawalakeun ngeunaan nyerudita anu dipicieun kaleuweung teh nya bangsa alam ti peuting dina ujaring ieu carita. Jangkrik kreang patembelan jeung baturna disenggakan ku sura bangkong pating bergododod na tampian. Disurakan ku sura bancet anu reang di sarada. Jiga nulu nyaksian ka Mang Uca sakula warga di baturan ku dua tangtungan pamuda. Malah harita teh keur ngarariung we nyawalakeun ngeunaan nyerudita nu dibuang atawa dipicieun kaleuweung. Keur kitu pok atuh Birukmi harita teh. Geus ulah kamenaan teuing ngomongkeun kagorengan batur teh atuh dosa hukumna teh matangna bahan siksa ka urangna. Ayeuna urang mikiran kasusah urang mending oge ngaraya batur keur paku kumaha. Tah Jangjana Bapak ajak badami kana meumpung salse. Har. Nah kumaha kitu da kasusah urang mah geus beres. Alah, beres-beres tai ucing lah pikiran teh bet kawas bolon atuh Bapak. Pikiran deui si Nyai teh kumaha atuh ieu teh kumaha nu sanyana. Pan geus puguh si Nyai mah dipicieun kaleuweung. Tapi lain micieun anak, ieu mah micieun kasakitna, geus merenah dina gowok moal kapanggih ku sato galak da budi jeung luhur. Pokona mah beres. Ceuk Mang Uca embung ka papanjangan ngomong. Punten Mang. Aya hiji hal anu priyoge diemutkeun. Mamang ulah tenang-tenang, bisi kaduhung akhirna. Nah kumaha kitu Jangjana? Kieu Mang. Ayeuna mah urang badami jeung kuring. Nah kudu kumaha carana sangkan si Nyai katulungan. Bisa diubaran ku cara anu wajar nu
Da aneh atuh, ari ngubaran ku jalan dipicieun ka leuweung mah kaos dongeng we. Cek Jangjana geus teu sabar. Hayang geura-geura badami jeung Mang Uca. Da kudu kumaha kitu Jangjana? Kieu Mang. Punten betu maros, aya nu mere jalan kitu teh saha nu sanyana? Nah hasil pamikiran emang atau tapi aya nu ngabejaan? Ai Jangjana, aya ngabejaan jang ka Mang teh. Saha? Aki Wardani urang lemur payung. Kieu nya Mang. Simkuring teh kungsi ngarenge beja ti Aki ngeunaan Aki Wardani nu cicing di lemur payung. Nah kumaha kitu jang? Eta aki-aki teh lain jalma bener. Margi baheulana numutkeun pun Aki mah urut garong-gerot bega kahot. Ayeuna boga murid ngaranna teh Abah Suhi urang lembur Cisaga. Ari Bah Suhi boga anak hiji ngaranna Maruli. Jadi kasimpulan kuring, mamang teh gagabah teuing geus katipu kajerat ku pamikiran Aki Wardani nu can puguh benerna. Buat teuing rek nyilakakeun eta teh Mang. Cek Jangjana ngomongna bari pepeta. Manehna melang karudita bisi droga halak di leuweung atawa cilaka usato galak. Atuh puguh Mang Uca meninggal huleng. Lantaran karek ngadenge ayeuna yen Aki Wardani teh geuning boga lampah jahat. Ke Jang. Eta teh nyaan atawa henteu Mang dibet jadi cangcaya yuh. Sabab Aki Wardani teh memang mati ciduhna. Buktina we, waktu si Nyai keur meujeuh naparna terus dibere cai ti manehna, terus bisa hudang, bisa leumpang sarta kuat leumpang nepikeun ka leuweung. Tah kulantaran kitu Mang teu percaya Jangjana. Yen Aki Wardani teh teu boga niat jahat ka Mang. Kunaon uja make seuri? Punten Mang. Tapi Mang kedah waspada Mang. Bisa bae eta aki-aki teh mepende hate supaya Mang percaya heula ka manehna. Upami hate Mang geus kakeupel ku manehna, jiwa Mang jeung kulawarga ibarat peuyeum nu babari dipulai-pilaina ku manehna. Najan rek dipeurut nepikeun ka bubuk cik paribasana ge bisa. Ta ieu Mang anu kudu embutan teh. Kade sing waspada Mang. Leng atuh Mang Uca ngahuleng. Omongan Jangjana kaharti ku manehna. Akibatna jadi bingung. Nah kudu kumaha ayeuna? Pok nanya bari jeung hate deg-degan. Nah atuh Jangjana karek ngabejaan ayeuna ujang ka Mang. Salah mamang sorangan atuh da. Non salahna? Oh, nah atuh teu tanya ka batur. Panilumu urang teh teu saeutik kolot-kolot nu geus loba ngadahar uyah kahirupan, anu geus loba luang jeung pangalamanana. Tapi mamang mah estuni ngagugulung sorangan we boga kasusah teh. Tedek nyambat anu sejen, salah teh Mang. Mata kedua kali cilaka cara ayeuna. Piraku mamang teu inget kana papatah kolot, piuruk sepuh. Piuruk sepuh nu kumaha ai Jangjana? Damang oge rasaan mah inget. Kieu cek para jige geuningan. Ulah satempo-tempona lamun lain tempoeunana. Ulah sarampa-rampana lamun lain rampaeunana. Ulah saomong-omongna lamun lain omongkeunana. Tah sakitu anu inget keneh teh Jangjana. Da alewoh tatanya ka batur mah atuh alus. Lain hartina saomong-omongna Mang. Tapi jembar ngaranna, cobalah nyepan piuruk sepuh kieu ye. Nu kumaha Jang? Kieu. Utama na jalma kudu rea batur, keur silih turungan silih titipkeun nya diri, budi akal lantaran ti pada jalma. Tah, coba mamang lenyepan, piraku teh kaharti maksudna. Apan sakitu jentre tu jelasna? Nya, katipisan Jangjana. Tah ayeuna kumaha atuh Mang jadi susah ye jeung jadi aduhung. Make buru-buru ngajajabkeun anak ka leuweung. Kumaha lamun si Nyai dicokot ku si Maruli? Gusti, ayeuna mah kaharti tangtu Aki Wardani teh geus badami jeung si Wawalek. Geus sailon meureunan tobat karek kapikir ayeuna Jang. Da kudu kumaha atuh Mak? Kan bae nu geus manggeus we ngan ayeuna buru-buru badami jeung Jangjana jeung kolot nu loba luang. Kumaha nulungan anak urang? Tada teuing nalangsana. Tengah peuting ngawang-ngawang cicing sorangan di tengah leuweung luang liwung. Mendadak teuing Nyai. Geus Mang, tenangkeun pikiran oge bi. Sabab lamun hati henteu tenang balu karna sok salah tincak. Anu mah kieu we, mumpung can peuting pisan yuk, urang lapor ka Pakuwu. Cek Jangjana langsung ngajak ka Pakuwu. Era Jang Mang mah. Salah ngandalkeun ka era mah tuh Mang. Da eta mah era na atuh teu manjing tempat.
Urang kudu adil, kudu bisa nempatkeun hiji masalah di tempat anu manehna atuh Mang. Di mana atuh nunda kecap sieun, di mana nunda kecap era. Ulah sangeunahna bae Mang. Ayeuna lain waktuna nyebut era Mang. Salah teh. Ih atuh tepungan pakuwu atuh bapak atuh. Ulah ka mana wae pikiran teh. Nya ieu atuh jang ah. Anteur Mang, cek Mang Uca eleh deet. Hatena teu bugu rasa ras inget kanu jadi anak nu geus cicing di tengah leuweung. Nya hayu da tugas kuring atuh Mang. Kalawan rebat catur bral harta kene tiluan indit deuk ngajugjug ka bumina bapaku. Biruk mingat janteng sorangan di lawang imah. Melong ka salakina anu digiringkeun ku dua ronda. Teu beda we jiga tahanan anu karek katewak. Hate biruk mi lumenyap bae inget ka anakna anu geus dianteurkeun ka leuweung. Di imah meuli parongpong tas ngagugulung anu gering ari ayeuna bet eueuh. Atuh asa ditinggalkeun maot we biruk mi teh. Tunda biruk mi kiwari urang tuturkeun lalampahan Mang Uca nu digiringkeun ku Jang Encon jeung Jang Jana nu muruk ka imah Pak Kuwu. Kocapning Mang Uca jeung dua ronda. Harita teh geus tepi ka pakarangan bumina Pakuwu. Jang Jana ngadeukeutan panto hareup terus ka katrok berjeng uluk salam. Menanggu dua kali macan aya jawaban lantaran Pakuwu geus tibra kulem. Sanggeus sabaraha kali kakara aya nu mukakeun panto. Anak trojo teh bujangna lalaki ngorakene kira-kira umur 24 tahunan. Brai muka panto terus tumanya. Gening Kang Jana aya naon Kang? Cek eta jalma bari jeneutup terus gigisik. Pakuwu teu angkat tebih Janginta. Tos kulem da tadi muli ti kacamatan. Wayahna geuingkeun. Sababaya penting. Aduh, Kumaha atunya teu wani ngagugahkeun mah bisi kumaha onang? cek Jang Inta senggahin disitah ngageuingkeun Pakuwu teh. Atuh Jang Jana susahin. Red ka Mang Uca nu diraret teu ngomong nanaon. Sabot ngaharulang kitu jol anu bijil horeng teh Pakuwu pisan. Da eta kabaribinan meureunan. Ngulisik-usik terus kaluar nepungan ronda. Pok naros bari melong ka semah anu tiluan. Aya perlu naon ya kajaroro. Ini Pakuwu tos gugah. Adu punjana Pak aya peryogi. Cek Jang Jana atuhun pisan. Kelecat unggah dituturkeun ku Jang Encon jeung ku Mang Uca. Gek sarea diuk dina kursi. Sadengkeun ari Jang Inta ngaleos ka jero, ari balik deui bari mawa damar anu gede. Ditepas caang menikeun ka ngebrak. Bapak Kuwu kekereceman, panonna rada peurih. Pedah eta udah ngagentak. Aya naon Jang? Aya bangsa atau kumaha? Sanes bangsat Pakuwu. Nanging adu teh wengi ieu kagileran ngaronda kaparengan aya nu lapor ka gardu. Nyaurkeun yen Mang Uca teu aya mulih. Teras ku abdi diantosan di bumina nya sumpingna teh bieu pisan. Teu can lami Pakuwu. Datas di mana Mang Uca? Nyiar-nyiar pi ka Melangeun batur atuh. Apunten Pakuwu wangsul ti leuweung sun. Ngala naon burit-burit teuing meukeun ka balik peuting. Sumun teu ngala naon Pakuwu nanging punten Pak. Ku abdi bade terangkeun hilah masalahna. Opek atuh Jang. Memang kudu kitu ngaronda mah kudu sanggup ngajalankeun naon bae demi ngajaga keamanan jeung katentreman warga. Naon? Barabat atuh Jang Jana ngomong ke nalakon anu karandapan ku Mang Uca. Ditetek eueuh nu kaliwat. Maksudna mah ngarah Pakuwu ngartieun. Atuh puguh Pakuwu meuni ngajenghok.
Soca melong ka Mang Uca. Ki, nah bener tete Mang Uca. Sadaya daya sum rumaos lepat. Mang Uca mending leper. Sieun disusulan ku paku. Rumasa Mang Uca temelar ka anak. Jeung teu make ka pangurus estuni mawa karep sorangan. Nah, atuh Mang Uca kawas budak bae pipikiran teh. Bisi memang teterang Aki Wardani teh guruna Abah Suhi. Ari Abah Suhi teh bapana si Maruli. Jadi eta tilu jalma teh tangtu kuat pisan hubunganana Mang Uca. Nu tangtu baka aya patula patalina jeung Rudita anak Mang Uca. Pankungsi dilamar budak teh lain, malas pisan pakubu. Angipun anak alimut, danya moal daekeun. Sabab Rudita bagus nyahueun yen Maruli teh anak garong-gerot. Pangna nyaho sok ulin jeung anak kuring, nyatana si Eha teh. Pantes rek nampi ge, dah hayangeun boga salaki teh ka jalma nu bener bageur jujur, pinter jeung tanggung jawab. Kumaha atuh abdi teh pakubu? Nyungkeun piwejang we ti sada pakubu. Ayeuna mah taya di jalanna Iwati kudu buru-buru nyusulan deui ka Nyi Rudita. Cokot dewe sarta bawa balik melang pokona mah. Kumaha emutan pakubu ngeunaan nasihat Aki Wardani teh sung? Nya lamun kuring teh salah taksir tangtu nasihat Aki Wardani teh palsu. Maksudna mah taya lian ngan sakadar hayang nyilakakeun ka Rudita nu geus nganyarikeun kana hate Maruli. Jadi tindak tandukna Aki Wardani teh tangtu aya nu ngatur, geus menang badami. Ngarah anak Mang Uca cilaka, tah kitu jika nama. Tapi jangkrik bekereang di sarada patembalan jeung Surabangkong. Mangsa alam bekila beki peuting bae. Sarengkeun harita di tengah imah bumina paku mabrak caang ku lampu. Aya riungan harita teh. Pangpang namah Mang Uca anu ngeluk tungkul beungeut sepa. Ruwas kareuhnakeun pedah geus nyalongkeun anakna kaleuweung. Mang Uca atuh terus ngangkatkeun sirahna pok harita teh. Kumaha atuh abdi teh ayeuna pakubu? Kumaha emutan pakubu ngeunaan nasihat ti Aki Wardani teh pakubu? Nya. Mun kuring teh salah taksir mah Mang Uca tangtu. Nasihat Aki Wardani teh palsu. Maksudna taya lian ngan sakadar hayang nyilakakeun ka tuang putra nu geus nganyerikeun kana hatena Jang Maruli. Jadi tindak tandukna Aki Wardani teh tangtu aya nu ngatur, geus meunang badami. Ngarah anak Mang Uca cilaka, tah kitu jigana Mang Uca. Tapi wallahu alam bener jeung henteu mah ieu mah dihubungkeun jeung kajadian samemehna we atuh. Kari-kari tas nampik panglamar ayeuna bet aya kitu. Palang siangnya kitu pakubu. Mang Uca telebah diomong. Paroman alum awak leuleus tia tangan pangawasa inget ka anakna anu geus aya tengah leuweung luang liwung. Kasalamatan rina teu anu ngajamin Iwati ku pangeran anu maha kawasa. Deceuk syariatna mah bakal sangsara. Kawantu cicing jeleuweung dina kaayaan gering. Kumaha teu ayeuna pakubu? Nah bade angkat kaleuweung milarian Nyi Rudita atanapi pasti kudu kitu jangjana mutlak. Nyi Rudita mah kudu teang cung atuh susulan Pak Kulisi kali heula kitu cekula. Sakalian dangdan urang mah pageun si Nyai Rudita kaleuweung. Mangga Pak, jerut jangjana atuh jeung si Encon tarurun. Terus muru ka imahna Pak Kulisi. Sarengkeun Mang Uca mah cicing ditepas di baturan ku Pak Kuwu. Uca,
Ayeuna mah geus teu keluar pikiran. Tuang putra urang papageun sabab melang di leuweung mah. Ngan mamang kudu milu di sabab butuh keur 7 jalan, cik. Inget keneh jalanna tuah henteu Mauca. Apa sapalih aku bu? Nanging kalabat nama hilap deui margi abdi teh sun nemeh harita nincak ka leuweung eta teh. Urang teangan we. Sugan jeung sugan we aya milik. Bapakku harita teh terus singkil, teu poho moal pakarang lantaran rek ngasruk ka leuweung gerotan. Moal ngadaguan beurang cenah bisi rulita cilaka manten. Barang geus rengsedang dan anak burdul anu datang horeng si mana horeng Pak Kulisi jeung sababaraha jalma ngabring. Kabeh geus saged kali indit ka leuweung. Kumaha teh Pak Kuwo? Cek Pak Kulisi harita teh bari jeung neuteub. Siapkeun balat Paici. Mau pakarang mau obor jeung bekal. Bisi lila. Ya ina pisan urang indit ka leuweung nyokot si Nyai Rudita ditunda ku bapana di tengah leuweung. Sok babahanan heula lah, sing lengkap. Ulah lemor dari ka leuweung hidung ye. Ayeuna teh Pak Kuwo? Heueuh ayeuna Paici. Nah, make ngomong kitu kas budak we. Ieu teh kayaan darurat, teu bisa diisukeun. Sabab ngaitkeun urusan nyawa manusia, teu meunang luhad lahed kitu Jangan di tengah puting ieu teh jadi halangan. Tetep we kudu indit ayeuna. Oh, siap atuh Pak Kuwo. Tah, kitu atuh. Pak Kulisi harita ngabelehem eraeun. Juru turun deui kaburuan nepungan wadia baladna. Terus ngajak babahanan obor jeung pakarang. Mang Uca oge harita teh dititah sagedangdan. Sabab najan capek-capek ge keukeuh kudu milu. Butuh keur 7 jalan cenah. Mang Uca teu baha. Manehna ngagugu kalayan ikhlas. Malah mahatina bungah lantaran Pak Kuwu jeung kanca-kancana satuhuna keur bebela karahayatna. Memeh tengah peuting sarea geus tarapti. Kalawan trobat catur bring sarea indit ngajugjug ka leuweung. Ngarit ngeungkeuy ngabandareut ngembat-ngembat nyatang pinang maraba obor meunikeun ka ngagebur. Mang Uca leumpang tukangeun Pak Kuwu. Saja jalan toleh recok ngarobrol anu diomongkeun teh alian iwa ti urusan Nyi Rudita. Jangjana jeung encon ngerasa bungah. Lantaran gagasan manehna ditarima kelawan hade ku Mang Uca oge meunang sokongan nu daria ti pihak anu wajib. Ari jalan anu disorang beuki rembet bae. Lantaran geus nyorang jalan satapak di jero urang mah. Pelebah dieu obor kudu apik pisan. Lantaran lamun seug ngalentab daun garing matak cilaka bakal kajadian kahuruan leuweung nu kacida ngarugikeun ka sadaya. Awas, jaga sini sing apik budak. Urai nu gagabah bisi kahuruan ya. Cek Pak Kuwu mepelingan ka sadaya. Sangkan seuneu bener-bener diperhatikeun. Oborat diseungeut kabeh, asal caang keur sarea we, cukup ku opat, nu sejen keur cadangan bisi beakeun minyak cenah di jalan. Beak 5 bus ka leuweung rawa, jalanan nanjak keneh, pelebah dieu Mang Uca mimiti sangli. Jalan nu tadi disorang geus teu kapanggih, poho deui katincakeun. Pelebah dieu abdi teu apa Pak Kuwu? Cek Mang Uca terang-terangan. Eureun. Pikiran sing asak Mang Uca, titinan kayaan di dieu sing apik.
Nurutkeun ka nyaho kuring ieu teh pasir Cariu, kakiduana teh leuweung Puspa kawetan kebon Rasamala. Tuh citalah abdi ditu pasir Hanjuang eta wahangan Cilangir tah. Ceuk Pak Kuwu tanjak tunjuk merepatokan ka Mang Uca pikeun nangtukeun tujuan. Leng Mang Uca mikir, maehna bisa deui ngagambarkeun leuweung dia ciptaan pok harita. Tadi sun abdi teh kungsi nyorang pareang anu loba uyun, belas kaberbah cai urug. Terus nanya kanu datar, di dinya teh aya pilar anu geus songhek sisina. Oh, gampang yuk ngajujuk ke nomor 8 hayo. Cek Pak Kuwu langsung boga patokan. Sabab tempat-tempat nu diomongkeun bieu ku Mang Uca aya di leuweung nomor 8 cenah. Didinya memang geus deukeut ka leuweung hideung nu arang langka ka sorang ku manusia. Sabab loba keneh sato-sato nu garalak. Bring atuh rombongan teh haleumpang deui. Ayeuna mah langsung nuturkeun Pak Kuwu nu leuwih apal kana jalan sorangeun. Kaayaan alam beuki peuting di jero leuweung poek mungkleng Butaradin. Lantaran lebah dinya mah boro-boroning peuting ngajanti berang oge teracaan ngebrak sabab poek kudang daunan. Sora satu-satu leuweung matak gandeng koreak jeung manuk jurig taya reureuhna di sarada. Orai sanca jeung ungkut-ungkut matak mauringkak bulu punduk. Manako mau ngadenge bagong sasegor atawa mau ngagaur mata kokompodan Sri Tuyun jeung baturna. Sora satu-satu leuweung metak gandeng koreak jeung manuk jurig taya reureuhna di sarada. Orai sanca jeung ungkut-ungkut metak muringkak bulu punduk. Manako molau ngadenge bagong sasegor atau mau ngagaur mata kokompodan Sri Tuyun jeung baturna. Saya gak pakarang bodak. Ye geus asup ka daerah bahaya ye. Panoban si belang di dieu. Ceuk Pak Kuwu mere isarah. Sangkan saria taki-taki jeung ati-ati bisi aya maung anu ngaganggu. Beras kayi tempat didinya asal lega. Tangkal kayu pating bergede-gede jeung luhur. Ciang-ciang jeung ceri cangkas meuli gandeng di sarada kadengina teh mata katorekan. Nah barang kerjong juna lempang. Ana seor guru bos gurutu. Sada anu lumpat meulikeun karusuh. Saria riwas taki-taki nya ka pakarang. Ana suruntu teh aya bagong meulikeun ka badag. Segor-segor disada berjengrek nubruk kana leumpang. Terilah burudu teh baladna meulikeun karapot pating sarawat. Puluhan bagong pating suruntul kalabur. Teh nolih kana leumpang malah anu ngagokan maharek ditubruk we jigana teh. Atuh puguh Pak Kuwu jeung baladna panik. Hot latu jeung ngaluncatan nyalametkeun dirina masing-masing. Jeung Pak Polisi luncat ka gigiret ka tangkal kanyere doyong, peluk obor teh murang. Kacat mina oge naik, gero Pak Kuwu ngagorowok bakat kuluwas. Polisi, obor pareman awas. Leuweung kaluruk sia. Pak Polisi leuwas ret kahanap nempo obor anu ngagebebela. Kalakai geus aya nu kabeulem, hurung katiup angin. Pak Polisi teh sadar gebut atuh ngeubeutkeun maneh kahanap. Alok. Ninggang pisan kana seuneu atuh pas seuneu teh pareum kadiukan. Gurubug Pak Polisi gugurubugan berjeng ngoceat. Ah, panas bujur adah kabalehem aduh. Jeret teh Pak Polisi jejeretean. Terus abreg-abregan ngusapan bujur. Marukanana bujur teh kaluruk beureunan padahal mah seuneu mah geus pareum. Jangjana jeung Jang Encon muru ka Pak Polisi deuk nulungan maksudna mah. Nu sejen oge pating torojol.
obor aya keneh anu hurung dua deui atuh caang keneh. Pakulisi pada ngeprukan ari Bagong mah teuing geus kamarana. Da tadi oge terus kalabur jiga manggih kasieun. Hampir we cilaka yeuh. Mun leuweung kahuruan urang milu tutung ka beuleum. Awas jeung hati-hati barudak. Sini kudu bener-bener diperhatikeun. Hayu, lalempang deui keun bae. Da Bagong mah geus jauh. Cek Pak Kuwu berjeng terus lempang deui pangeulana. Sarerea nuturkeun pok pakulisi ngomong ngagegeraneng ka sakadang Bagong. Bados kasebelan tah teh pupugung hadon ngaganggu untung seuneu teh katinggang bujur lamun henteu cilaka leuweung bakal jadi lebu. Nah badoana nahaon tuh nya si Bagong teh bet ngaganggu kana leumpang. Jiga nama Pak Ici Bagong keur manggih kasieun nya Ma Ici nya. Sabab lompatna jiga teu puguh tujuan geuningan. Teu nolih kana naon. Bisa jadi jangjana aya musuh di hareup meureun yeuh. Karek oge cacap omongan pakulisi ana geur sada maung. Atuh puguh sarea ge mending ngajenghok. Bujur kokoplokan, teu aya nu wani nyuara bakat ku sieun. Sabab ngadengi si raja leuweung nu mata kukurayeun. Sorana ngagerem handaruan ngageterkeun panggeusi leuweung. Pakulisi sabatur-batur meunimau ringkak bulu punduk terus rombongan nyingrai nuturkeun pakulisi make jalan kencak ani Pakuwu paneuri ngejeng ngawaskeun ka pelebah datangna suara maung teh. Gaur kadenge di sada. Hawa leuweung saolah-olah ngageter ku suara si Belang. Si Belang sadang ngulon, ayo buru-buru lempang da. Mumpung bujuk angin kawetan. Cek Pakuwu teu oleh merek sumanget ka baladna. Sangkan salilana waspada. Barijeng tetep aya dina kateguhan hate ulah nepikeun karuntag ku suara maung. Untung anu milu kaleuweung teh gelede wawanen da memang na menang milih teu samanea. Bapakku jeung kanca-kancana encan tereh-tereh anjog ka dituju. Lantaran limpangna teu bisa gancang jeung loba gangguan, sakitu gebet untung sumanget anak buahna tetep ngagedur. Sararea hayang nulungan ka Mang Uca, sangkan anakna nu katelah nyerudita kabawa deui ka lembur. Tapi jigana bae usaha Pakuwu jeung baladna can dikobul ku pangeran. Ari sabab kamangsa berai beurang teh encan manggih jalan anu bener. Kalah ngajauhan we di tempat anu tuju. Mauca, ayeuna bageus beurang ye cik inget-inget pelebah mana budak teu ditundana tuh. Ampun Pakuwu, abdi teh apa kaler kedua di dieu masun. Luka di mana? Tina naon teu kitu mah keun, urang terus akalan. Pira ku teh kapanggih urang mah yeuh urang lempang di barudak, da geus leueuh ada mah hayu bulu. Sararea singkir deui bring atuh lempang nuturkeun Pakuwu. Ayeuna mah rada sungkan arek lumampah teh ari sabab bieu geus kadenge ku sarea. Yen tujuan geus mimiti teu puguh, lantaran Mang Uca geus poho kana jalan anu kudu disorang. Kasugri para wargi tumali wanci nyapi alatan mangsa misah rupina baya tu ye carita cag urang tunda heula kumaha atur ajenganana insyaallah enjing dina mangsa tur acara nu sarua urang sami-sami bandungan deui lajenganana. Teu hilap Mang Dedi ngahaturkeun nuhun wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.